Wilujeng enjing, wilujeng siang, wilujeng sonten, wilujeng wengi sadayana. Nami abdi Alkirani Hairagenisa, abdi dari kelas 11. Abdi bade nyaritakeun carita asal-usul Danau Toba. Asal mula Danau Toba, carita rakyat Sumatera Utara. Zaman baheula, di hiji kampung di Sumatera Utara, hirup saurang patani ngaranna Toba. Anjeunna cicing nyalira, saban poe manehna digawe di sawah jeung ngalalauk pikeun nyumponan kabutuhan sapopoe. Hiji poe, Toba indit ka walungan deket imahna. Maksudna rek newak lauk keur dahar satuluyna. Angkat nganukur pancing, umpan, sareng jala, anjeunna langsung ka walungan. Sesampainya di walungan, Toba langsung ngaleos. Bari ngadagoan lauk ngahakan manehna, Toba ngadoa, "Duh Gusti, mugia abdi tiasa ngalalauk dinten ieu." Sakedepan, pancing anu dilemparkeunna semu ngagoyang-goyang. Anjeunna langsung narik eta. Toba eta gumbira, sabab lauk anu dicandak luar biasa ageung. Sakedapan netep newakna, Toba reuaseun. Tetela lauk bisa ngomong, "Punten ulah tuang abdi, Pak, hayu atuh hirup," cek lauk. Tanpa patarosan salajengna, lauk langsung dipulangkeun ka walungan. Sababaraha menit ti harita, Toba reuas lantaran eta lauk ngadadak roba jadi awewe geulis pisan. "Entong sieun, abdi moal menyakiti anjeun," cek lauk. "Saha anjeun? Sanes lauk?" tanya Toba. "Abdi putri anu dikutuk ngalanggar aturan karajaan," walon eta awewe. "Hatur nuhun tos ngabebaskeun abdi tina kutukan. Gantina abdi daek jadi pamajikan anjeun," cek eta awewe. Tanpa ragu, Toba unggek, "Muhun, abdi setuju," pokna. Sanajan kitu, awewe eta nyieun hiji pamundut final. "Maneh kudu janji moal nembongkeun asal-usul kuring salaku lauk," cek calon pamajikanana. "Upami eta janji dilanggar, pasti bakal aya musibah anu dahsyat," saur anjeunna kalayan serius. Saatos sababaraha bulan nikah, kabagjaan Toba tambah nalika pamajikanana ngalahirkeun orok lalaki. Anu anjeunna dingaran Samosir. Anak manehnana tumuwuh jadi anak pisan ganteng jeung kuat. Tapi manehna ngabogaan kabiasaan nu kaget sarerea. Samosir sok kalaparan teu keungsi kaberangan, nepi ka hiji poe indungna ditugaskeun pikeun nganterkeun dahareun jeung inuman ka sawah tempat bapana digawe. Nanging anjeunna gagal ngalaksunakeun tugas ieu. Anjeunna tuang sadaya tuangeun anu sakuduna dituju pikeun bapana. Sanggeus eta, manehna sare gancang di hiji pondok. Teu kuat nahan lapar deui, Pak Toba nuker di sawah langsung balik ka imah. Di jalan ka imah, Toba ningali anakna sare digubuk. Pak Toba langsung ngahudangkeun anakna. Samosir hudang," ngagorowok. Sanggeus anakna hudang, Toba langsung nanyakeun kadaharanana. "Kadaharan bapa mana?" Pak Toba nanya. "Geus didahar," walon Samosir. Ngadangu kitu, Pak Toba langsung nyamperkeun anakna. "Anaking, teu nyaho nanaon, anjeun teu boga rasa diri, anjeun lauk." Kutukan Pak Toba teu sadar ngalanggar janji pamajikanana. Sanggeus Toba ngucapkeun ieu kecap, putra jeung pamajikanana leungit. Ti mana sampeanana dicap ujug-ujug ngoncorkeun cai dibarung ku hujan jeung kilat. Caina surget jadi luhur tur lega nu gabentuk danau. Danau eta akhirna katelah Danau Toba. Sakitu wae video carita dari abdi. Hatur nuhun sadayana.